Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui di channel Negla TV. Wengi ayeuna, waktos ayeuna, dinten ayeuna, urang seperti biasa bade ngabanyol, sami panginten, challenge lagunya banyak, tapi hukuman mah engke kumaha tukang gitarna gitu, sambung lagu ieu mah nu part 2 na gitu. Jadi tonton terus we, tonton terus we, tonton terus wae, teu kenging di skip. Naon? Siap ini. Siap. Siap. Kai kode aku namanya mikir lah. Oh. Indonesia. Kode kan namanya. Hukum tukang gitar. Silakan, Kak. Sekali di pohon dihukumnya. Ya, sok kayak di pohon dihukum. Indonesia tanah air beta, pusaka abadi nan jaya. Indonesia sejati puja-puja bangsa. Hit. Di sana tempat lahir beta. Bo. Dibuai dibesarkan bunda. Hit. Naon? Di hari tua sampai akhir mata. Lanjut. Lanjut. Indonesia tanah air beta, pusaka abadi nan jaya. Indonesia tanah air. Salah. Eta mah balikan deui kan. Sejak dulu kala. Iya, iya, iya. Aduh. Ditarik we. Hukum, hukum, hukum. Lah, Nah, apa yuk? Nah, apa yuk nangis? Nangis, nangis, nangis. Bebas. Lanjut, lanjut. Nah, iya hukuman anu salah, ini salah. Wow. Jeli na tanah sebelah, Bre. Balikan itu. Nah, gitu, balikan kamera tuh. Bari jogetnya. Oke. Lagunan naon tadi teh? Balonku. Balonku. Balonnya diganti ku naon lah sok? Bisul. Oh, bisul heula. Tua gapan. Bisuku ada lima. Joget atuh. Rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Encan barat. Barat balikan deui. Maratus bisulan encan. Balon hijau. Bisulan kan. Bisul, balon Balon ganti. ganti bisul. Si balon teh. Balikan deui, mimiti balikan deui. Maratus bisul hijau. Ah, sekali deui. Tua gapat. Bisulku ada lima, rupa-rupa warnanya, kuning kelabu, biru dan biru, meletus bisulku. Sangat kacau. Bisulku tinggal empat. Opat deui, opat deui. Anjing semua tawar-tawari. Minus ada 4. Aku tinggal 4, kumu mulai gitu kan. Masih bucat. Ya karena penyambutan gitu kan. Minimum mulai we bisa. Lama ya terus nyambutan karasa geuning cerat benang gitu. Jangan dibawa ke batur. Tipu Gusti gitu. Ini make diwarnaan. Bisul dengan diwarnaan ya. Opat deui nyata bisul. Eta ngaranna Iya. Lain bari diceklan wae ieu dipageung. Lanjut, lanjut. Opat deui. Nu tadi keneh laguna nya. Can parah. Oh, can parah sebenarnya. Si poho ieu. Tulikeun urang we nya enggak? Indonesia tanah air beta Pusaka abadi nan jaya. Indonesia sejak dulu kala selalu dipuja-puja bangsa. Kurangan ya? Di sana tempat lahir Bagus. Dipuja. Oh anjing anu. Oh ampun ya. Selalu. Buka buka buka. Ieu teh kudu joget ieu teh. Oke. Wajib teh abah naon namina abah. Logo. Tarikan, tarikan, tarikan. Bisa ditarikan. Ulun leutik ieu mah. Ieu teh jiga abah. Abah Jenari ya. Emblok-emblok Abah kucing. Abah kucir, Mbah kucir, Mbah Tahir. Oh, Mbah Tahir. Ndak kena kucirnakeun we, ngesolkeun. Geus lah paya nyengsol. Tah gitu ya. Jiga bajak laut, Kang. Inilah dia. Balik ka ditu, Kang. Nanya naon ieu teh? Nah, ayeuna digantina ku Borok, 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 borok. Gantina ku borok. Balangku ada 5 diganti borok. Siap. Wagapat. Borokku ada 5. Oke, joget. Rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu. Bukan. Terus bis Borok. Boroknya. Borok. Baik lagi lah, baik. Wah, cara memen bisul. Meletus borok hijau dan hatiku sangat senang. Bisulku, bisul salah nih. Balikan lagi. Salah euy. Borokku tinggal 4. Ku pegang erat-erat. Lain eta. Banyak bisul dipegang erat-erat borok eta kumaha eta Cium. Cium sekalian. Aduh. Pegang di dalam. Ganti lagu ah. Ganti lagu ah. Sarapa kabeh ya. Aduh, siapa? Siapa apa jadi uing 2 kali itu jadi teh poho ieu bagian. Tadi si Angga, si Oga nanti. Acak 17 Agustus. Oh, 17 Agustus nya. Oh, aing di wae ieu mah. Ganti wajib mah. Ganti wajib teh. Mana mana? Dewi heula. 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita. Dit. Hari merdeka nusa dan bangsa. Wah. Hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka. Sekali merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih ditanggung badan. Salah, salah. Tanggung, ditanggung badan. Dikandung. Oh, dikandung. Salah hukum. Hukum. Salah. Salah. Guruna mah dikandung. Kandung. Iya, ditanggung. Oh iya. Tanggung badan. Balik ke aja tuh Kang, salin. Nah, gitu. Bari nyapa-nyapa heula, sok. Naon ganti ku naon? Rameheun. Nah, Bari joget. Ku ada lima. Merah. Sing tarik Balikan itu atuh. Ulah balik aja tadi tuh balik. Rameheun perasaan yang bare. Romeheunku ada lima. Rupa-rupa. Warna hijau kuning kelabu. Joget joget. Merah muda dan Pelangi guys. Putus sorong. Rameheun saja nu kitu. Mah beuki barulah gitu tah, beuki jero. Bekah mun kacayan mah. Oh, anu anu beula beuki bekah mana teh. Beuki bekah. Oh, tulis kana bieu. Oh, meletus. Meletus sorong. Aduh, tadi. Nah, mah masuk ini mah. Meletus rame. Dar. Sangat kacau. Tinggal empat. Raramenku tinggal empat. Ku pegang erat-erat. Rameheun dipegang erat-erat. Si kabur merenya. Eta aya rameheun meletus aja. Gimana rameheun ini? Aduh. Tadi itu pada ya. Kan ditanggung badan. Siap. Aduh, ini nama. Selama hayat masih dikandung badan. Duh. Tetap setia, tetap setia mempertahankan Indonesia. Dan tetap setia, tetap setia mempertahankan Indonesia. Mempertahankan, membela. Membela negara kita. Ah, joget. Aduh, ayo korong, korong. Korong, korong. Tahu nih korong, korong. Korong. Siapa-siapa lah, siapa lah. Halo. Tukang satik. Siap. Teuing. Kumaha? Ganti ku naon dia teh? Korong. Korong. Dua gapat. Korong. Ingat karena korong ya. Jogging. Dua gapat. Korongku ada lima. Rupa-rupa warnanya. Hijau kuning kelabu, merah muda dan biru. Meletus korong. Korong itu. Gede teuing juga. Aduh, itu barat-barat ya. Balik ke dinya we. Aduh, ya serius. Meletus korong hijau, dan hatiku sangat kacau. Korongku tinggal empat. Obat kene wae. Di kopi gitu. Kayak usum baru usum lewat jadi aya korong gitu. Aing mah aparat-aparat ya jahil. Korongna rajin meni dihitung korongna. Aduh. Korongku ada lima. Korongku tinggal. Korongku tinggal empat. Ku pegang erat-erat. Korongnya dipegang erat-erat bisa lupa. Jangan naon eta korong teh. Geuleuh Kang, geuleuh. Parah aing pegang bagus tadi Mas. Ini aing mau diinget-inget salah. Aduh. Orang perajin ya. Korong diingu. Oh ya perajin korong. Buka peteng ge mah. Orang ngeletus. Lanjut. Ah. Ke mana tadi tempatnya? Kita tetap Bela negara. Kita tetap setia, tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia, tetap setia membela negara kita. 11 Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih dikandung badan. Tetap setia, tetap setia membela negara. Nyalahan. Nyalahan. Jangan suka berjuang ya. Membela. Kan eta mah setia ge sekali setia jeung sedianya. Setia, setia, setia. Burut, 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 burut. Burut, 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 burut. Burut cannya. Burut. Sehat lah, sehat lah, sehat. Salam salam lah ke mama. Siap. Burutku ada lima, rupa-rupa warnanya, hijau kuning kelabu, merah muda dan biru, meletus burut hitam ber. Burut gitu. Eh jang, si kina ge keur dua eta lima dua. Panu bagi kina ge. Warna-warni dia. Lanjut lagi. Kita masih salak. Meletus, meletus. Si kina ge keur dua. Meletus burut hitam dor. Wah, yes. Hatiku sangat kacau. Burutku tinggal dua. Ku pegang erat-erat. Dua. Dua. Lima jadi dua. Aduh. Anjing eta burut warna-warni dia. Lagi. Burut merahnya eta mah. Kita nyari ya. Aduh. Aduh, siapa laguna yang ganti ya? Ganti. Nu ada hese, ada hese. Nah, ada ide, ada ide teh. Dangdut atuh. Naon? Kudu kumaha nu ngagitar. Biasanya masih kayak tentang iya kemerdekaan. Kemerdekaan. 17 sama ini. Malikir, malikir. Oh, hese jang. Gundul pacul. Hah? Ngampar-ampar pisang. Apa ya? Kan biar gitu. Indonesia merah putih tulangku bersatu dalam semangatmu. Hey. Indonesia detak jantungku. Hey. Putih. Salah. Salah. Getar nadiku. Getar nadiku. Ah, joget. Mana enak? Gedong. Gedong. Bau. Jogetna kudu sing rada ieu euy. Ya balik panggilnya. Lo guys, saya kenal lagi. Ya balik panggil. Saya tukang salit, Kang. Gedong. Nah, gitu. Gedongku ada lima. Rupa-rupa warnanya. Hijau kuning kelabu, merah muda dan biru. Meletus gedong tudor, hatiku sangat kacau. Jalanku gedongku tinggal empat, ku pegang erat. Ih. Aduh. Gedong itu mah pegang-pegang lagi. Gedong meletus. Menangis meletus. Mah teh. Gitu. Eh, anjing kan Karena di Getar nadiku. Berbaur. Ingat apa? Ingat apa? Goblok urang teh nyelakakeun batur. Apa lagi? Alah, perdana joget euy si Mang ieu. Ayo, naon? Termos, termos. Naon ya? Sekarang mau main. Ieu teh naon tah? Conge, cenah conge. Conge, conge. Sinalanya. Conge. Sehat, sehat lah. Anjay, Kang sing bener cenah. Teu salaman lah. Saya heula, saya heula. Naon ieu teh? Conge. Conge. Termos na canak, termos na. Termos na, termos. Gini, termos na. Nah, gitu. Dua, tiga. Congekku ada lima, rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, palingan bau kan tadi ya, merah muda dan biru. Aya, aya conge warna merah muda. Meletus conge. Ikusan kacau. Congeku tinggal satu, ku beri ke Pak Guru. Aduh. Jenengan. Aduh, aing teh nyaho dia poho. Aduh, iya lagu kumaha ya. Aya opat peserta deui. Tidak ada apa-apa itu. Bae sih aing teh nyaho. Aing hanya nyeri nu kieu ya. Serian wae. Berbaur dalam angan-anganku. Getar gebiar. Getar. Oh, gebiar gitu kan ya. Getar ieu mah tah. Gebiar, gebiar. Getar aing astagfirullah. Salam salam lagi. Eta teh menang inget-inget. Deui deui. Oh, sampai di ujung poho. Eh, naon ieu naon ieu na? Bukan kena naon. Oh, naon ya? Hapur. Jahil. Hah? Jahil enggak? Jahil. Jahil. Sang? Jahil. Oke guys, yang kedua kalinya guys joget gitu. Sapa-sapa. Sapa-sapa dulu. Kita lihat jahilnya meletus apa tidak. Dua kali salah, aduh astagfirullah. Satu. Jahilku ada lima. Aduh, ngarapal jahil. Warnanya hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus jahil hijau dan hatiku sangat kacau. Jahilku tinggal empat, ku pegang erat-erat. Aduh, jahil. Aing salah wae. Ya anjing eta geus di otak mah geus aya. Siap ke hareup, siap ke hareup, siap ke hareup. Iya, lanjut. Lanjut. Ya, bisa gede biar. Anu dia. Apa? Gebyar, gebyar. Salah. Aduh. Apa lagu emang euy? Pernah naon? Pelangi Pelangi jingga. Hah? Pelangi jingga. Pelangi. Ah, si mereka umur Naon? Naon ini meledak nih? Apur. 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 Aduh. Siapa-siapa heula, siapa-siapa. Anu acan siapa ya? Enggak mah lamun meledak wah ngomong kieu nya. Ingat-ingat aing ya. Apurku ada lima, rupa-rupa warnanya. Ada apur besi, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Wah, warna muda, merah muda. Meletus hapur bodas dar. Hatiku sangat kacau. Hapurku tinggal empat, ku pegang erat-erat. Hapur. Anjing. Aing. Ngapakeun dia ngapakeun. Siap ka hareup. Oh. Nah, Itu jadi naon, Wak? Siap ka hareup. Indonesia merah darahku. Putih tulangku bersatu dengan semangatku. Indonesia. Turutan dari ngeuy. Geus itu padahal nepi ka dieu dia. Hai, teu kaji. Kaci atuh. Kapayo demi kesejahteraan bersama. Naon ayeuna we buruk bisul. Demi keadilan negara. Songor. Burut geus hapur. Kekeongan. Ah, kekeongan. Kekeongan, kekeongan. Pantes kekeongan bucat. Guys, yang kedua kalinya hukuman guys karena berhubung udah ngantuk. Naon kita kekeongan. Hukuman laguna kekeong. Wow. Dina lagu kekeong. Kekeongan. Dina lagu kekeong. Mangga. Kekeonganku ada lima, rupa-rupa warnanya, merah, hijau, dan biru, merah dan biru. Kaliwat meletus kekeongan. Hatiku sangat kacau. Udah beri. Kekeonganku tinggal empat. Ku pegang erat-erat. Terima kasih. Oke guys, pada malam hari ini sakitu wae hiburan ti rekan-rekan sadayana. Mudah-mudahan membuat pamiarsa sadayana terhibur. Sareng tong hilap di subscribe, subscribe, like, like, subscribe, komen, dan share. Share. Sareng subscribe channel Negla TV. Sareng oke, sareng channel KRC Milenial. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.